warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hidayatan lis-shalat. Pengatur waktu, penata acara, bersyukur di hormat, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga besar DKM Masjid Jami Al-Hidayah, keluarga besar masyarakat Ciekek Masjid, keluarga besar Kelurahan Karaton. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya perjuangan, aya pengorbanan para panitia, para jamaah masjid anu tos rela ngorbankeun sebagian tina hartana, tanagana, pikiranana, sehingga Allah nurunkeun izin. Tur mudah-mudahan bari dibarengan ku ridho jeung rahmatna ieu acara terlaksana sehingga cocok jeung namina ieu teh kegiatan pangajian, pangaosan. Ai pangajian teh tina kalimat pangajen. Ari pangajen teh harga. Bisa disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos, sami hartina harga. Berarti kegiatan model kieu hiji kegiatan anu ngabogaan harga, anu ngabogaan pangaos di hadapan Allah. Syariat ngorbankeun duit para panitia eta ge harga. Son dihargaan, kameramen dihargaan, mubalik dukung tenda eta mah harga dunia, tapi pengajian ieu harga akhirat. Allah nu ngahargaanana. Mana harga nasib pancen Nabi singsa jalma nu ngarekahkeun suku ka majelis ilmu eta sarua jelema pai jalan ka surga. Harga mahal. Makanya tantangan ge berat, dah hargana mahal. Surga. Leres? Naon tantangan anak nafsu. Aya aturan geus niat di asar maghrib arek milu rutinan pan maghrib ujug-ujug aya sema.
oh iya weh halang geus ngalengkah magrib di imah rek milu minggonan ka Masjid Al Hidayah kan ngadadak hayang modal mules teh eta tantanganana pandang cek ulama ahli sufi ulama ahli Allah dina jiwa jelema salila hirupna aya dua presiden anu perang dua pemimpin hiji aya disebut Raisuddin nu kadua aya disebut Raisun Nafsi Raisuddin pemimpin agama nu dikendalikan ku iman jeung cinta sementara Raisun Nafsi pemimpin nafsu kadang-kadang setan milu ngendalikeun memeh berangkat karena muludan karena pengajian perang heula ye jiwa di iman jeung nafsu rek mana jeung cinta ngajawab rek muludan nafsu ngahalangan jalana koek lebih bintang ngahalangan eta nafsu jalana koek tapi eta cinta ngajawab sorry baterai geus dicas aya we jawabanna karena cinta mah nafsu ngahalangan deh sinetron rame sidoy cinta ngajawab TV mah isukan gaya deui tapi jeung buludan cantang tuh umur aing panggih jeung tahun hareup jeung buludan hareup mengpeung aya umur keneh mengpeung aya buludan keneh arek buludan kata cinta itu nafsu ngahalangan deui tunduk dari molor di imah jeung nafsu eta cinta ngajawab deun bae tunduk ge dengan naon bari muludan bari molor dan kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran mantap dalil eta di papa cek ku saya eta mah tiap ngaji mah molor wae aya nu kitu aya udah nanti sia teh kenapa yang bendas ya molor sebelum jangan naon eta nafsu ngahalangan deui lapar mending di imah lapar tinggal ke dapur cinta ngajawab sorry aing denge panitia ngejo atuh kiraku muludan gede kieu masak kaca atuh aing dahar di mana ini jadi nu ngaberangkatkeun urang teh iman jeung cinta iman ke Allah, iman ke Nabi, cinta ke Allah, cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi makanya jaminan surga ngariung di pengajian, keluar di pengajian bakal jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah makanya berat tantangan anak majelis taklim gigireun imah ge pura-pura budak eta jalma aya nu kitu di dieu aya geus kudu dijawab da katingali ijeunna beda ieu bukan dengan CS na eta terpas itu kiai mah kiai gegerewe kambangan diantos ada pawasan minggonan nu aya tiluan Kang Ahmad Kang Komar sareng Mang Ajung Kang Ohim maka diantos mah teu didenge Subhanallah ieu mah di Karawang di Lembur Kuring aya di dieu aya ya di dieu mimitina pasokan berat tantangan anak sabab aya boga harga di hadapan Allah mudah-mudahan dibarengan dunia anu sae sejangagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harga nu mimiti nu urang bakal menang syafaat na Kangjeng Nabi Muhammad harga utama dia bakal menang ridho na Allah subhanahu wa ta'ala syafaat menang ridho menang untung terus dah urang da yakin di mana hadir sadayana yakin karena syafaat Nabi yakin pada yang tidak yakin maka Islam itu percaya karena syafaat jangan tahu syafaat disebutnya syafaat itu panambal ulama sebelum ditambal ulama bersih Islam sok ada jalannya ya Allah ulama butuh syafaat syafaati yaumal qiyamati haqqun saudang Nabi faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha syafaat kaula di kiamat eta teh hak yakin bener aya sehingga jelema nu teu percaya kana syafaat kaula maka eta jelema moal menang syafaat naudzubillah min
lamun urang teu meunang syafaat Nabi atau rek perintah tulung ka saha ke akhirat. Umat Nabi nu sejen perintah tulung ka Nabi Adam nolak, itu bukan pertolongan. Ka Nabi Nuh, ka Nabi Idris mentok, ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa kudu aing teu nungguan. Hiji nabi pilihan Allah nu bakal mere syafaat ka umatna. Saha? Muhammad bin Abdullah. Kan umat itu saja kata diaku, urang itu diaku, ummati, bikerong ku Nabi. Beda yang cicip menang pangkero sadaya tadi. Amin. Kecuali untuk mantau ke dia. Katu kan teka tingali. Insya Allah dulu orang untuk dia ke para menang pangkero bakal menang syafaat Nabi. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Mudah-mudahan segala rugi pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana, urang ceekek, masjid, khususna nu hadir di dieu sing langkung dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah aya rasa ragu tina harta nu dikorbankeun ku urang di jalan Allah, tina harta nu disedekahkeun di amal ibadah, ningalikeun syiar agama Allah, ngagungkeun maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moal mantak kurangan eta harta nu disedekahkeun, justru cek Nabi bakal ditambah ku Allah. Mal bohong janji Nabi, mana qasamalun min sadaqatin bal yazdad. Rasul mengulang sampai 3 kali. Harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru ditambah ku Allah. Bahkan mudah-mudahan dia sedekah urang tina harta tenaga pikiran sing jadi eupan bisi urang dia nu hadir aya cita-cita can diijabah sing geura diijabah. Sabab sedekah eupan jang diijabah doa cita-cita. Ceuk saha? Ceuk Nabi, man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha. Sing jelema nu hayang dihasilkeun hajatna, dihasilkeun cita-citana, dihasilkeun usahana, falyuqaddim hadiyataha, maka kudu tiheula ngaluarkeun hadiahna. Kudu tiheula ngaluarkeun sedekah. Eupan as-sadaqah tajlibur rizki. Ai sedekah eupan jangan datangkeun rezeki. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Ulah jadi jelema kor aya nu kitu. Geus aya deui. Wabil khusus para ahli ulama, para kiai, para kasepuhan, guru-guru simkuring. Apunten simkuring adi luhur, ya guru-guru simkuring adi handap, masya Allah. Apunten. Itu nurut ke panitia pan sudah diusir kecil panitia kudu naik kali hampura abah hampura buya hampura simkuring kaluhur hampura sada sekolah dan nanti geus tugas di panitia itu diturunkeun sendiri bayar tapi diturunkeun ya kalau laut kan turun ke orang Banten apa alhamdulillah ngan ieu teh ibaratna kewelah ieu mah doang gedang orang gedang pepaya biasana pan ai gedang ya tingalikeun ai gedang buahna runtuyan aya eta nu atah posisi gedang nu atah di luhur apa di handap ai nu di handap asak tanya teh kieu doang gedang goreng di luhur atah ye nu arasak teh di handap hebat masya Allah. Tapi kan baik antah oge keset oge ubar nu nyiram jang metis jang rujak lumayan sok bisa nu nyiram deuleu we beungeut aing cocok gitu apa doang gedang ieu bala rasa alhamdulillah. Doakeun ya para ulama, para kiai, para asatidz sigi paranjangkeun yuswana, sini tapi sehat walafiat, tapi barokah ilmuna, tapi milik rizkina, tapi istrina. Kayak itu ini nggak ceramah ngaprek amin terjadi guna kan? Iya lagi setuju? Ibu-ibu setuju? Pasti. Dan dua terakhir lawan
daripada kuring turun ceramah dicekek ini penting para ulama, para kiai, para asatidz, para jami suar sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, mudah-mudahan dipaparinan turunan-turunan saroleh solehah anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, di tingkat Tribida desa, kelurahan, di tingkat Tribida kecamatan, anu sami musim kuring dihormat, mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu amanah, dijadikan pemimpin anu saleh, bahkan notabene ngaku umat Rasulullah SAW dijadikan pemimpin anu jadi wakil rakyat, mudah-mudahan sing mampu menteladani akhlak kepemimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nepi ka kiwari can aya nu bisa nurutan saurang oge ku agung-agungna akhlak Kangjeng Nabi, ku mulia-muliana akhlak Kangjeng Nabi can aya bisa nurutan tina kepemimpinanna. Mana kitu akhlak kepemimpinan Rasulullah SAW ya sebagian ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidan haya'i wat tawadu sallu alaihi ain nuriwa ngajawab aing tiba bisa sallu alaihi udah guys ya sallu alaihi tadi terus berganti wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidan haya'i wat tawadu يعصب نعله ويركم ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيء جنائجهم ولا يغفر فقيرا أذقاه الفقر وأشواه اللهم صل صلوا على النبي محمد Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mana akhlak kepemimpinan Nabi? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Hiji Nabi malapun jadi pemimpin teh, akhlak dari pemimpin teh syadidal haya, loba ka isin. Seueur ka isin. Isin ku Allah lamun ngahianat rakyat. Isin ku Allah lamun beuteung seueuh rakyat lapar. Coba panitia budak kora itu penjual di luhur alung-alungnya agak naik aja masa ngaji di paku dah ini gitu lain seri bener ya panitia mana kamu dah amankan lu di luhur daripada ngaganggu atain balik aja kira kayak kudu kaluhur ngegede-gede kuna gitu udah itu pengalaman di luhur banyak kamu dah tugasnya ceng turun aja ceng tingginya ceng bagian kaset turun dulu dia nu hari dihanap di Indonesia kalau dari kan ini ceramah di dia nggak kan cek kita percis bakalnya saya teman ya sopan nih kalau dihanap bisa dilutut ini dari kakak molototan tidak laki budak-budak udah tinggal di dia dah yang jadi pohon tapi kamu tadi Nabi jadi pemimpin banyak rasa malu sama Allah kalau hianat sama rakyat, malu sama Allah kalau ingkar janji sama rakyat, malu sama Allah kalau memakan hak rakyat, malu sama Allah kalau korupsi, malu sama Allah kalau perutnya kenyang sementara perut rakyat kelaparan. Ayo diteruhi. Ayo nama lo mana pemimpin Allah ka isin. Benar? Tidak boleh kekenyos.
leuwih kekenyos. Memena unggul hayang naik, ngadeukeutan rakyat nu dihandap, nu dipakena politik, nempok kanu laletik. Geus berhasil cicing luhur nu dipakena politik, nipu kanu laletik. Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh. Itu bantuan aing gerak. Itu vokal ini cicing lah, monoton takut kan. Jawa Barat, Jawa Timur, malarat tetap malarat, dilaluhur mungkin makmur, benar? Listrik neon, tai kuda di kadutan, ngerti deh ibu? Sarua. Listrik neon tai kuda di kadutan, rakyat nanti kelaparan tenaon-naon. Nu penting bapak, penting ibu dilaluhur ngagerentutan. Gak masalah kalau kritik membangun boleh, kritik membangun boleh. Yang dilarang kritik kau gerung kan kritik tapi nggak rusak. Betul. Ya tugasnya kuring para asatidz, para kiai, para ulama dengan lisan. Sampaikan boleh fakwalkan namun sampaikan yang hak meskipun baik. Ya, sabab Indonesia itu benar. Dulu harta Indonesia jangan sejahterakan rakyatnya. Lain dapat sejahterakan sampai soal luar negeri. Ya utang harta Indonesia ke luar negeri nginyobeul bae duit ke bank dunia nu mayarana saha diacah mangkodir nu mayarana si Aju si Pepen malayaran aing ge lumayan anu ngerauh triliunan miliaran eta cucung dilaluhur duit KTP teh 2 triliun yang cadeuleuh lancar duit. Coba bikin ke orang cekek, bener tuh? Bikin kena cincau 2 triliun atau ini nikah ke loh, emang di super nanti ini renang dengan cincau kacau 10-an tahun merdeka bikin merdeka bikin bebas maling loba ada negara itu rampok teriak rampok, begal teriak begal. Enak mah, lu lewat begal tuh ditewak. Lu nggak berantas ganja, nggak ganja. Gak lucu di Indonesia mah. Harare pak. Itu negara mereka. Awas, ulah ngarampok. Aisyah lu kriuk di luhur. Jangan palingan. Tapi lagi di Indonesia begitu lain. Spanyol karena itu. Di Indonesia mah tuh ayahnya punya. Tuh ada yang ngararaku. Ayah. Kritik membangun boleh. Bisa nuker nyimpang dengan aturan Allah. Kurang doakan baik si guru-guru marenang hidayah taufik ya Allah subhanahu. Karunya kadirina. Bapak buka jabatan dan memang disangkeun teh make sumpah dina Quran segala rupa geuning. Aing ngaku hayang menang syafaat Quran di akhirat engke teu meunang. Da Quran dijieun pajangan ngumpul dina hulu ketika sumpah jabatan. Teu isin eta Quran. Insyaallah. Silakan tahu nobadana dosana gede sebab bertanggung jawabannya lagi ratusan ribu jutaan rakyat di Indonesia disidang hukum bisa dikendalikan duit antum diambil duit wama duit sakit antum diambil duit besi antum diambil fulus wama ambil fulus mampus antum diambil fulus lulus so kayaknya wah pengacara model bunga asan boga duit miliaran triliunan kabaya bisa 10 tahun 2 tahun bisa keluar bisa ulin keluar negeri tapi lamun teu kabul tawa ka Allah teu kabul mentar ridho ka rakyat jeung ka masyarakat ente moal lepas di mahkamah Allah yaumil mahsyar rakyat bakal naik banding di hadapan Allah silakan ya bulan entar Umar bin Abdul Aziz nangis ketika diangkat dari khalifah
Siapa yang nyilakakeun aing. Berapa lagi? Pembelum kalieur kuring teh eta ngalian potona hari kadeu. Musuh-musuh nakan pagi. Kalau leuweung naka tangkaran aya potona. Bisa meh milih di leuweung. Sudah aya hiji foto ieu mah calon marabuat masjid eueuh. Calon imam eueuh. Ya Allah. Sing saroleh bae. Amin. Doakeun. Dawuh pemimpin kumaha Indonesia. Bener. Hampir ngaduakeun bae da teh kitu kabeh atuh asep nu saroleh gae nu jujur aya nu amanah aya heueuh. Ngan lamun geus nepi ka gorengan oknum di luhur nepi ka anak, ku rakyat awam sok dicap goreng kabeh. Ulah kitu karunya kanu bener. Karunya kanu amanah, karunya kanu sok ngabangun, karunya kanu sok ngabelaan rakyat. Jadilah rakyat yang soleh. Mana rakyat yang soleh? Ketika menemukan oknum-oknum pejabat pemimpin wakil rakyat yang belok dari aturan Allah, doakeun kurang baik yang ba'da salat. Mudah-mudahan sing guru marenang hidayah taufik ke Allah Subhanahu wa taala. Sing saleh, sing amanah. Amin. Jangan di Indonesia teh ulah acak-acakan di NKRI harga mati. Sabab merdeka Indonesia lain gratis pamer Belanda, pamer Jepang, Inggris, Portugis lain. Tapi Indonesia merdeka menang nebus nyawa getih para ulama, para kiai, para santri banget. Namun kalimat Allahu Akbar nu bijil tina kaluar tina lisan ulama kiai santri modal bambu runcing bisa ngacurkeun pesawat Belanda, bisa ngacurkeun pesawat Belanda, ketepel, bandring, golok, pedang, bisa ngusir granat-granat Belanda. Ya Allahu Akbar. Karena wajah diabadi kena pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dengan berkat rahmat Allah. Jika ada syukuran anak tiap Agustusan teh ingat kena kemerdekaan teh ngirim Fatihah ke para ulama anu geus neteskeun darah. Ieu mangirimin bangdut bae dikirim-kirim ka ulama. Dalam rangka kemerdekaan Indonesia. Mari kita sambut merdeka, merdeka, merdeka. Bapak para pejuang kita diterima di sisi Allah. Amin. Sambut lagu pertama. Goblok katanya. Coba lamun pahlawan hararudang sekali. So siap tiap 17 Agustus dikirim joget we hayo. Cek pejuang Angus teu beuti joget dikirim anu kieu bahaya. Mun Allah teu karunya dihudangkeun kabeh pahlawan di kuburan pahlawan kuda ini kasih ede anu ngirim joget tuh kasihan cekek panitia nanti lemok. Ya Allah, batur butuh doa, butuh zikir, Fatihah, tapi kiriman utara itu tiap Agustus. Negara di Indonesia ditegur bencana deui, manis loba ngalawan ka Allah teh. Terus mudah-mudahan dimuludan sing jadi benteng Pandeglang, Banten khususnya umumna ke Indonesia jadi angkat kita balahi dijauhkan diselamatkan ku Allah. Amin. Mudah-mudahan sing berkah deui. Amin. Ya Allah ya Rabbal, sekali didoakan ya para pemimpin sing amanah. Jadi kepemimpinan Rasulullah sifat pertama adalah punya rasa malu, sadidul haya wa tawadu, rendah diri dari pemimpin, handap asor, tawadu, terabong-abong. Karena dia naik jabatan seetik istuwa untuk rakyat di hadap. Pagi di jalan dia mulai nanya. Ulah gitu. Sakedeung di luhur kada bakal turun di ka hadap, moal sarilahna. Bener. Bakal akeun cicing di luhur teh sing ingat kanu di hadap. Sabab nu di hadap mah daun momen naon? Eunap. Atuh ulah di hadap wae. Si momen ngajawab eunap. Dapat kula teh salah, lamun ke di luhur si ingat kanu di hadap. Sabab di hadap mah. Kada dinya deui. Maksudna naon Arsep? Nya geus barang beli urang mah di luhur teu ngapeun ngana mah. Ngadenge BBM naik, ekonomi acak-acakan, harga nararek, da gaji negara lede. Nu eungap ka rakyat nu dihanap. Kadinya maksudna. Geus pikiranna awewe ya. Geus ekonomi acak-acakan, harga nararek, urang rakyat nu dihanapkeun. Kadinya.
Wah basic sarone ulah sararombong di luhur kudu tawat turunkan diri salah sementara di luhur bakal turun dari kahan apal salila leres maka kerja di luhur sing ingat kanu sabab dihanap terus dari bahasa kayak giliran yang anak-anak itu saya tahu lah asal sepakat ya sarane ayo hasil musyawarah coba dulu ya si madara huwa ya kau sawah huwa ya lu syaratahu. Rasulullah itu hidupnya sederhana, baju gamisnya bolong masih tetap dipakai, ditambal, dijahit, dikaput dipakai tali sendal kata Syekh Ja'far Al-Barjanji make nukil akhlak mulia Rasul timbang tali sendal pegang disambung deui dianggo deui make diasupkeun kana akhlak mulia eta teh tandana naon Rasul lain jelema pemboros jelema sederhana beda jeung urang mah bor nu kamari can lunas geus ngiridin seragam bulu dan lu tahun kamar ge can kabaya can lunas titir menir pada aya robiah dengkeun aya biaya aya masih aya di mana-mana baju seragam bulu kamar ge can lunas geus nganyuk ya Allah urang mah bor toh baju busana muslimah beli banyak sabaraha bupet dan dipakai kabeh teu sabaruk moal ngahisab teureunna di akhirat tuh tetangga urang diburian imah urang digereun imah urang aya nu teu busana muslimah cik atuh daripada burukna lemari bagikeun dipake ibadah daripada ngahisab di akhirat udah jadi pemboros yuk sendal dinarak-narak dari mumpuk kirilitan kabeh lunas kan lain dengir lunasan terus lunas bagi ulah oper kredit sendal astagfirullah sama kual ngahisab awas tak bisa ngahisab di akhirat awas mudah-mudahan isukan loba nu dermawan dia ngabagikan baju busana muslimah amin tiung-tiung anu geus layak pake kene daripada numpuk sok bulan mulut berbagi bahagia niatna ngagungkeun maulid Nabi sabab kulahina Nabi awewe nu diangkat derajat ku Rasulullah sebelum Rasulullah diangkat maaf awewe eueuh hargaan Umar bin Khattab nangis mengingat masa lalu tukang nguburan orang kawewe sabab awewe itu hargaan zaman baheula jahiliyah tapi Rasul lahir diangkat awewe 3 derajat subhanallah makanya gunakan buludan dan awewe eta bagikeun baju sama pakai ya Allah sedekahkeun amin ya Allah ya Rabbal wa yajlisu ma'hum wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum di arak Rasulullah kudu diturutan ku para pemimpin dunia Islam bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam resep rerejengan jeung rakyat anu mara miskin bari diuk babarengan jeung rakyat anu mara miskin itu Rasulullah mau mal poe belusukan jeung rakyat miskin teh sehari-harina jeung mara miskin saling Rasulullah urang mah lain teu aya kahan geus hasil mah aya kahan aya anu mungkin dieu sibuk Rasulullah ka batu ustudon sibuk loba kegiatan itu bisa diwakilkan naon molor ada diwakilkan kasaan molor molor itu bisa subhanallah wa ya'udzu maradahu may yusayihu jana'ijahum di mana aya rakyatna tatanggana gering Rasulullah pangheulana ngalongok sok sanajan eta tatangga anu ngamusuhan tetap Rasul mendahulukan nengok di mana aya maut Rasul mengurus jenazah bagi hade itu presiden mengurus jenazah rakyat maut bagi hade mah tingahueun presiden dulu si Udin Mahawat ge tinggal dokter di Australia itu tenang
Inilah hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atau aja kan diagungkan ke orang. Dan Rasulullah adalah pemilik akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Maka kemuliaan, keagungan Rasulullah SAW dijaga, diraksa ku Allah dikawin Nabi Adam terus runtuyan sampai ummina, abina Abdullah mereka Rasulullah kemuliaan, keagungan dijaga ku Allah. Maka ku Syekh Ja'far ini diabadikan ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sauna li ismihi tarakus palam yusibhum min adamin wa ila abihi wa ummihi saralun nubuwati bi asadiri qurarihimul bahiyah sallu alaihi ini aneh sebenarnya mengenai ini sarua dalam ya bener sedih itu laku bu sallu alaihi adi saralun nubuwati bi asadiri qurarihimul bahiyah wa badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabrahul karim bi'arfin shadid min salatin wa taslim Allahumma salli sallu ala nabi Muhammad hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin orang NU mah Arab ada begitu dan NU suka di sini Ahlus Sunnah wal Jamaah mati baheula ini nukaran itu asyraqo itu lebih kula diajar baheula bari mau salareon oge doang bali rombeng baheula mah nukaran ieu dicangan kula tera listrik di harap teh kula panggung da musolakan dinding abilik dari darah klok pakai paseret-seret ke sholat pernah aki-aki yang kejebur paseret ke abilik teka tahan kejebur kakula jamaah kabeh tarurun kakula melungan aki-aki dilelep wain paseret ke baheula ada lain usolareon baheula bari spekernya ke letik torak digantungkeun dina tangkal jamu geus tepeng make satu aki daun listrik mikna lain nu kieu speker salon kulit dibungkus ku lawon dibeukeun ku karet mun baseuh lawonna dan menampung berbagai macam dejigong di dieu baheula ai malam Jumat teh rame di magrib mereka Isya barudak lalaki di bapak-bapak ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ghadi anta misbahus suduri Allah ya Nabi sallu ala Nabi Muhammad
Allahumma salli wa sallim sallu ala Nabi Muhammad. Kenah ageng ibaratnya ruh Nabi hati. Insyaallah. Sing saja man maca salawat ke Nabi di ijma, di ijma masjid, di majlis, maka para malaikat rahmat, ribuan malaikat rahmat ku Allah dihadirkan. Gitu. Tapi mana anti salawat belum begitu. Goblok. Oh. Nah, orang cina marhaba di masjid, doang gereja nyanyi. Nyanyinya kebetulan aja dosa. Benar kan? Benar. Dah orang kayak orang ngalede ke mana-mana. Kan orang kamu diledek pakai mal cicing gitu. Benar? Benar. Benar-benar cacing baik. Ya Allah ya Rabbana, nikmat. Baheula rame. So, ayo nama masjid pagi gede mewah-mewah malam Jumat aya doa kitu mazhaban. Bingung dia bingung. Ah benar sih ibu benar. Alhamdulillah mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohomna. Masjid gede paling hati-hati bae tiluan. Pada rokok daripada sepi ya Nabi jalan ya Rasul jalan mereka etawe trio kue-kue. Kami bari ngadu jeung tatangga masjid boga imah teu mikir eta aki-aki keur asrokol keur marah apa yo nyetel kaset. Lagu-lagu Sunda kadenge ku aki-aki ka masjid. Cah di dieu atuh aki-aki aleureun marhaban. Disangka kita heureun geus nepi ka dieu atuh aki-aki nutupkeun bar janji carita cinta nu urang aki-aki careurik di masjid di luar da inget ka pamajikan geus pararaeh kabeh di ka kidul bener kalupaan ka kidul atuh masjid jadi kosong para ninggalkeun jika kaler kulon wetan moal nyaram sing hareuleung aki-aki di jalan jeung bener ka mana jeung umpan geus daya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain kang urang geus lain-laina lain urang bisa sejarah karena selalu aleh tebeki sejarah karena ngajawab lagu bisa tong di murid saha ibu-ibu mending kompak kayak lagu bisa ngajawab kayak marhaban jadi jawab selalu aleh cara cacing baik coba ayat Quran pangteruskeun aja ay lagu bisa teraku Quran tuh bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil. Terus coba lagi yang serikeun. Nu panjang sarua mal kulhu nggak lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Langsung tengah ulang heula. Orang Yasin ge panjang. Ada Yasin ini ngorejak. Langganan aing ka mah. Astagfirullah. Baheula mana teh musolare aya nama mewah mewah. Eueuh jangan peserta marhaba ge susah. Leres kan? Sehingga hikmah balik murudan tinggalikeun ka cinta urang ka Nabi. Urang syiarkeun deui maulid Nabi tiap malam Jumat. Amin. Ya Allah ya Rabbana. Ulah ditinggalkeun. Eta teh tinggalan ulama-ulama baheula. Sok sanajan loba nu alalanya lulusan kuliah di mana-mana datang ke Indonesia ngacak-ngacak akidah. Dan naon aya ulama baheula. Geus kuno ajaranna ulama baheula. Sok aya ngomong jeung kitu dah. Saya nyawali paling pantisah menurut perjuangan ulama baheula atau Islam mah nyampe kamu
Pan pewaris Nabi dah Rasulullah wafat ketika wariskan jabatan, ketika wariskan harta, ketika wariskan dinar dirham. Rasulullah wafat ngawariskan ulama. Namun daya jasa para ulama, orang mau yang butuh aja. Mun daya jasa pengorbanan ulama, perjuangan ulama baheula, urang mau nyaho ka Allah, mau nyaho ka Rasulullah syariat leres. Kudu alalanya dileh. Nah, ajaran ulama baheula bagus kuno. Ya Allah, kapan terus Allah turunkan siksa we? Musibah jeung musibah, geus loba jalan menghina ulama. Kalau jalan geus ngahina ulama, sarua jeung ngahina ka pewarisna sama Rasulullah. Atau Allah dibenci karo kita. Namun Habib nangis dihina, pewaris nangis dihina. Turun teguran-teguran ya Allah. Kan tinggal napakuran bayar. Yang dimana nangis darah teguran, kabeh kabake. Satu makan naga semua kena kita. Kaki jadi benteng yang mulia. Banten sing selamat, sing aman, sing amin. Indonesia sing berkah, amin. Ya Allah ya Rabbah. Itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, akhlak mulia kepemimpinan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu bapak dengan hadirat rahimakumullah, ada di Allah wa yakum ajmain. Langgeng, ya bulan langgeng sing sehat. Banyak umur, ya tinggal setengah bulan. Ukuran Banten. Jadi setiap mulut, setiap tahun pula pasti kontrak di Banten sebulan mulut. Sebab sebulan mulut pula pihak ke Banten kabeh. Geus 3 tahun berturut-turut ya. Tahun pertama di Baros di Kalapa 5 kontrak. Tahun kedua muludan kamari di Kalapa 5, ayeuna di Villa Panjelakan masih ada Baros. Jadi mulai tanggal 27 Safar, 28 Safar pula ke Banten. 10 poe tina awal mulut dan tanggal 11 tanggal 10 mulut kita wilayah Bayak Maliping Bayak Maliping itu jaya aku main gitu kita kayak sok kesel kalau mengharapkan muludan sok amat beres 10 poe dibayar karena pindah jalur Serang Pandeglang Serang Pandeglang panas nyampe ke tanggal 3 Silimulud wilayah Banten Unggul, obat Silimulud karena mulai wilayah Tangerang, Bogor, Sukabumi. Alhamdulillah akhir Silimulud ke tanggal 28 Silimulud Brunei Darussalam. Namun aya nu ngondang. Benar percaya ya. Itu saja bubar kok bohong kayak gitu percaya. Kok mau benar? Mana yang ngondang? Banyak cici baik. Karena mereka belum naik wow, kalau nggak udah nanti dikit. Mudah-mudahan sih jadi barokah ya bulan bulu dan kurang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Jadi benar kalau memperingati itu ayo ini kok di ayat kembali bona ya. Bener ya. Kurang baca dulu tema itu. Peringatan Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam 1441 Hijriah wa Jami al Hidayah. Dengan melalui peringatan Maulid Nabi, dengan pakai melalui itu. Itu double tinggal di kalimat menurut bahasa itu double. Dengan teh bermakna melalui. Dengan melalui. Abu Suhaiji dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, kita jalin silaturahmi dalam bingkai ukhuwah Islamiyah sebagai motivasi perjuangan menjadi pribadi yang menjalankan akhlakul karimah dan sunnah Rasul. DKM cekek masjid uang apalagi Cimokran umur 11 Subawan nggak ada kumpulan dibaca nah salahnya bener nu ngajeblak di masjid iya pantan ini ada ayat yang lain kosong tadi ini bener deh pas menudah dipasang berarti bukan hanya hiasan dinding panggung tapi hiji peringatan di panitia yang mubalik bukan itu tema na iya gitu. Pesan tertulis jamu nangtung di dia mulai pakai gererek kan tenule tengah-tengah acan paling nu kitu eta teh kan itu kan ieu cepat dia kita aing menang nyeun sakawun bali gua teu dibaca-baca yuk kurang belajar menghargai jasa orang lain betul nggak? Jasa panitia udah beres muludan diturunkan dulu benar? Nah jadi pasang jam muludan kebejaan pesan tertulis kamu balik
berarti jasa dari panitia nyetak banner ini bisa berapa. Kalau menghargai, meskipun kita bahas atau tukang macakeun atuh. Belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Orang baik adalah orang yang pintar berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pandai memakan jasa orang lain. Si bisa nyen jasa kalatur, ulah pintar ada harap jasa kalatur lain. Cicing saya. Belajar nyen jasa. Sebab buka jasa. Panitia buka jasa kan. Buka jadi nama dulu nama guru itu. Jasa ada panitia, maka ukuran dibayar jasa panitia itu dibaca, dihargai. Di dia ada kalimat peringatan, di mana ayat ini kalimat peringatan nih. Dengan peringatan Maulid Nabi, ayo santri sok di mungkin ayo santri ayat dengan buat dengan apa itu dengan ini mencicilan ayat makna dengan teh luas. Hiji ayat makna dengan huruf atap. Komentar Syalfi Awati Biwawi Nausabi contoh kalimat Ja'a Asefun wa supiruhu. Geus modonghol si Asef dengan supirnya. Eta dengan huruf atap. Ayat bisa modonghol ini. Mendenghel ayat. Mun modonghol gede, mun mendenghel. Biasa Asef modonghol apa mendenghel? Ayat ini makna dengan isti'anah. Namun isti'anah memperalat. Mana yang dijadikan alat? Yang dijadikan alat adalah kalimat peringatan. Kunaon kalimat peringatan dijadikan alat? Sabab kalimat peringatan ngandung arti tilu diantara hiji peringatan kabogan arti aya nu diinget-inget. Dua, peringatan kabogan arti aya nu diingetan. Tilu, peringatan kabogan arti aya nu boga ingetan. Bukan bahasnya wajah lah. Untuk kami ingat bukan. Jadi peringatan maknana tilu aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, aya nu boga ingetan. Jadi kalimat peringatan beda. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Maksudnya naon Asep saha nu diinget-inget? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad dan Nabi terakhir, Rasul terakhir, daya dari Nabi, sahabat Nabi Muhammad, harga mati, tidak ada tawar-menawar. Sahabat kabeh, risalah para Nabi, para Rasul Allah, ditutup terakhir, disempurnakan ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul Allah disempurnakan terakhir ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Disika coba kudu ngaranna ismuhu Ahmad. Dina surat As-Saff loba digunakeun, disalahgunakeun, dihartikeun ku otakna lain ku tafsir ulama saleh. Bahwa Nabi Isa menyebutkan bahwa si Nabi Isa kepada Israel bakal menyempurnakan syariat kenabian kaulah, risalah kaulah terakhir ku Nabi sabana kaulah ismuhu Ahmad. Ahmad dirinya dimaksud afdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad adalah nama utama dari nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Ahmad Musadik, lain Mirja Gulam Ahmad. Karena ada yang menggunakan dalil eta surat As-Saff. Nabi terakhir paling Muhammad cenah Ahmad. Ahmad teh saha? Nabi Muhammad. Rasulullah SAW ngadau, innali asma'an. Saudari, kaula boga ngaran loba. Ana Muhammadun, kaula Muhammad. Wa ana Ahmadu, kaula Ahmad. Wa ana al-Mahi, saudari, kaula al-Mahi. Sahabat Naros, mal mahi ya Rasulullah? Apa yang dimaksud mahi? Rasul ngajawab, alladzi yabhullahu ta'ala bial kufra. Bikin jalan nyebut-nyebut ngaran kaula dibarengan kurasa iman jeung cinta ka kaula, maka eta jelema dihapus kakumpulan. Wa agungna ngaranna. Wa anal hasyir. Kaula hasyir saudari. Sahabat Naros mal hasyir ya Rasulullah? Alladzi yahsyurun nas ala qadamayya. Jalan iman kakaula, cinta kakaula, ngagungkan kakaula, maka bakal kumpul di mahsyar ada di hadapan kaula. Pengumpul al-hasyr.
wa anal aqib. Man aqib ya Rasulullah? Wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi. Aqib penyempurna, penutup bisa. Sabada kaulah teh aya di nabi, sabab kaulah adalah penyempurna nabi. Subhanallah. Maka dari aku itu Rasulullah, Ahmad itu adalah namaku. Namaku Muhammad, namaku Ahmad. Ayo di aku, otak nomor resep. Sadek ngaku. Nak wahyu itu malaikat Jibril mau keluar. Jibril nyasar ke Bogor. Tapi baca ekek sakit. Kacau jelema. Maka yang minum iman kalau kalah itu berarti tanda imannya ajur. Naudzubillah min. Meskipun masih bertahan ayat ini Ahmad Esa, dia bisa bilang Ahmad. Masih bertahan loba di mana di Kuningan ayat di Cirebon ayat Darongcok. Tetap keyakinan dirjati Nabi terakhir Ahmad. Ya Allah, awas. Ulah kalau kudu iman diajur ke naudzubillah min dzalik. Pertahankan Nabi Muhammad Nabi terakhir, Rasul terakhir, dari Nabi, dari Rasul sahabat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah Nabi kudu diingat-ingat asal tidak mana peringatan ka hiji aya diingat-ingat supaya tambah cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Jawab atuh Bu. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tiap tambah cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya urang mampu nyontoh karena ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulyana Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang diingat-ingat ku Nabi ke yaumil mahsyar. Amin. Hayang diingat-ingat ku Nabi, hayang diduro ku Nabi, hayang dipanggil ku Nabi, hayang menang syafaatul uzma Nabi. Ti ayeuna sing rajin ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiji artina peringatan aya nu diinget-inget nyaeta Nabi. Nu kadua arti peringatan aya nu diingetan saha urang nu hadir. Nah urang make kudu diingetan sabab urang rumasa sok jadi jalma pohoan. Rumasa tahun kamari aya puludan di aya kiai kabahasna poho kamila teuing ngahuleumna kan bisa tahun dari napo makanya tahun ayeuna muludan dari sabab tahun kamari gitu geuning pinter eta bisa anu nanya di jalan aya jelema anti muludan nanya di jalan bece kamarana muludan beuki kana aja muludan beuki naon dalilna pohon eta jawaban singkat padat nyeletukna. Ya iyalah kalau gitu maka lebangan dalil ke bobosu. Benar, silakan Anda senang syukur, nggak senang diam. Tolong mampu menghargai perbedaan supaya kita tetap kuat dalam silaturahmi. Betul? Kalau nggak senang diam aja, jangan macam-macam mengharamkanlah dolalah sesat diam. Tetap akur baik dalam perbedaan saling menghormati. Kemana kak? Meludan, Aceh mual kak? Pulang ke kuliah dan diajarkan meludan, jatuh naon? Aceh mereka mana tuh? Bola baik 5 WK, tadarus maca Quran, bagus cek. Aceh tadarus maca Quran, berkah di kampung, gara-gara ayo ngaji Quran. Aduh kak, nuhun, kula didoakeun. Atuh kakak norek meludan didoakeun kak. Mudah-mudahan si menang ilmu bermanfaat. Amin cek. Doa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Indah Islam lalu Muslim. Saling menghargai perbedaan. Ini bakal resep ngaredek, ngehina ngaharam tuh. Daging sapi nu dipencit diolah gede pakai meludan maka eta daging sapi sarua jeung najis bagi kok eta geus leuwihkeun ngaledek daging kotor nu diolah gede pakai meludan sarua najis anjing. Astagfirullah. Ya Ustaz begitu tuh bagi meludan tapi kabeh akan gimana ulah kitu euy keur tenang Islam ulah barang dia domba ku hilafiah kitu. Terus ibu Yahudi dunia mengincar Islam Indonesia guru hancur. Mau ada yang ngebom nembak secara fisik kan mau. Nah, jadi Yahudi dunia darah tangga Indonesia mau virusnya tafarruq bainal ummah memecah belahkan umat Islam. Terus tunggu perbedaan pendapat dari ribut Islam dan Islam. Lu bagi meludan lu teu beuki, lu bagi tawah tahlil lu teu beuki.
Geus tubuh gara-gara beda kaos, beda bendera, beda partai. Nah, itu kan bahasa Yunani. Partai, far artinya bagian, tai artinya waduk. Jadi bagian. Terus di luhur mengambil api waduk. Saware itu juga. Ya Allah ya Rabbana gara-gara pilpres ribut. Ustaz tenang. Kami di jalan Malios menghijikkan dia. Betul itu kan di dulu nyusap di sawah ya. Wah gitu terus. Akur. Dia umpan Yahudi ke nyamut itu. Virusnya disebabkan daftar kepada rumah memecah belah umat Islam. Sebab mereka Yahudi dunia khawatir kalau Islam Indonesia yang jumlah terbesar di dunia ada di Indonesia sudah mulai bersatu menyusun kekuatan Islam seluruhnya di Indonesia. Saya yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan di dunia. Yakin. Miris yang di dunia. Indonesia bakal jadi negara adu kekuatan, adu kuasa. Lalu Islam kuat lagi. Makanya dibuatkan, dibelahan Islam. Jadi, kalau Islam dari Islam sendiri babel. Main nama tepuk tangan lu. Tolong aja, babel. Ulah aja Pak Bulan Pandega, amin. Tetap menjaga silaturahmi, insya. Jaga ukhuwah Islamnya, insya. Anda senang syukur, nggak senang nggak apa-apa, jangan menghin. Tolonglah jangan di Pandeglang, di Banten, di Karawang, di Jelap begitu ayah. Pulang Muludan gitu orang ke masjid, nanya di jalan ke kopi harus di mana? Kaji ke mana? Muludan. Oh waktu itu Kang Haji. Nah, lalu dia ngomong gitu, langsung penasaran sampai ke dia ngomong apa tadi? Ya Muludan waktu itu Kang Haji. Benar ngomong gitu, ya benar kan begitu pulang ngomong bahwa Muludan, oh itu gitu nah lalu ngomong gitu, pulang nanya, ya ilah itu. Lamun jeung sia Muludan oh gitu nah, anak pulang nanya, ya ilah itu. Maksudnya naon Kang Haji? Maksudnya naon tadi? Yang Muludan oh gitu nah Kang Haji. Anak pulang nanya, ya ilah itu. Pagi ke saya di situ, mau naon saya di situ, irah saya kan itu deh. Mungkin liur kata jual pada gitu. Kok Kang Haji jadi gitu? Kok mana sih gitu? Atau lamun embung di gitu-gitu ya udah gitu. Itu. Resep kanu itu. Makanya orang dia mah ulah. Nah, kalau itu aku sih agak hati itu. Ya Kang Haji, kan bina. Maksudnya kan bina, perkara ada uang tidak bina. Maksudnya naon, nyo pakai tenda pakai panggung sound system segala lupa, uang tidak bina. Baju, kata bina, hukumnya naon dolar lah Kang Haji. Maksudnya dolar sesat kali sesat. Ya orang aja jalan, bayar gitu. Di jalan deh. Sesat kabeh pokoknya tidak kabeh sesat bisa dibagi-bagi merenang ayat lain pokoknya kabeh itu bisa dibagi-bagi yakin ayat nanya siap ayat zaman Nabi ya sesat dolar cekek baik pusing dari nyenengkel HP Android ayat HP zaman Nabi dolar oh ya malah ini tak aja bisa dibagi-bagi dengan siap bisa ngabagi iya malah ini berarti diri itu bisa dibagi-bagi ngaji siapa benar ya Allah di Muludan dua kaitan perkara nama ayat peringatan ayat perayaan dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Artinya perayaan
disebut perayaan, dirayakan, disyiarkan, dibesarkan. Perayaan nu teu aya diayakeun. Tanda oh panggung di dieu teh aya kali teh pantok. Diayakeun. Ieu pot kembang sana dibawakan ieu. Berak ke masjid makanya pot kembang. Diayakeun, kameramen diayakeun, salon diayakeun. Perayaan nu teu aya diayakeun. Ngejerona yang perayaan aya peringatan dibungkus ku perayaan aya diinget-inget saha Kanjeng Nabi. Kalau hanya sekedar peringatan saja gak pakai perayaan, contoh kiai beres ngimam sholat isya ngajak ka makmum, hei jamaah ulah kamar ali di mana kula geus beres wirid doa tutup ulah kamar ali baturan kula 10 menit di masjid. Ayeuna kiai kula rek macakeun tarikh Maulid Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh bawa tenda ka jero masjid ka geudeun. Itu peringatan. Kalau sekedar peringatan membacakan kelahiran, menceritakan kehidupan Nabi, maaf, itu tidak bid'ah. Bahkan hebatnya Maulid Nabi, Nabi belum lahir sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad. Ya hebat Rasulullah, can lahir tapi geus aya nu ngundang. Can di shooting film geus aya diheula. Kitu urang namanya. Kan biasana nyen film mah shooting, beres edit kayak film. Ieu mah can di shooting film di saya. Hebat. Nabi can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Itu peringatan. Aya nu diinget-inget peringatannya. Mungkin perayaan seperti ini yang dimasalahkan sebab di zaman Nabi belum ada perayaan maulidnya secara besar-besaran pakai tenda, panggung, sound system atunya logika sejarah baik can pernah maca Nabi pakai tenda panggung atau nyewa ka mana Nabi kan aya sewa coba bila sejarah selama hidup Rasulullah sampai wafat Rasul tahun sabaraha genep 133 masih Rasulullah wafat sampai perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Rasul wafat naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah seberapa tahun? 2 tahun 3 bulan 10 poe. Naik berapa kali lagi? Wafat di tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran seperti kieu. Wafat Abu Bakar Siddiq naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Umar bin Khattab 10 tahun jadi khalifah. Geus mulai aya perpecahan antara umat. Umar bin Khattab sempat memikirkan kumaha cara ngahijikeun ieu umat Islam nu geus mulai pecah, geus mulai aya perbedaan pendapat. Umar bin Khattab sempat mikirkeun hayang macakeun risalah perjuangan kehidupan Nabi, hayang muludan ngan teu kaburu. Dina tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab wafat ke sholat Imam Nabi di masjid. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke Palestina, masuk ke Masjid Nabawi, ditusuk Umar bin Khattab dari belakang. Wafat Umar bin Khattab ditusuk penyelundup kafir Palestina. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun jadi khalifah. Wafat di tahun 35 Hijriah. Perpecahan, perbedaan pendapat mulai berkecamuk di mana-mana. Utsman bin Affan masih bertahan sampai 12 tahun. Justru puncaknya sampai ke 35 tahun ke 35 Hijriah terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin Musa Abdullah bin Sabah. Menurut satu riwayat Abdullah bin Sabah adalah cikal bakal lahirnya Syiah. Abdullah bin Sabah memberontak Utsman, membunuh Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah 5 tahun jadi khalifah. Perpecahan merajalela di mana-mana, perbedaan semakin banyak di mana-mana. Wafat Sayyidina Ali, can aya perayaan muludan selama hidupnya, kaburu dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan putrana, ngan ukur 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. 1 tahun jadi khalifah can aya perayaan muludan, Sayyidina Hasan kaburu wafat sabab diracun ku lawan-lawan politiknya. Jadi kekejaman politik, perbedaan politik terjadi di Baghdad. Sayyidina Hasan jadi korban. Nu jelas sabada wafat
Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Ira mulai perayaan doang kieu dirayakeun muludan. Sabada perang salib kahiji. Datangna perang salib teh gara-gara petinggi Katolik nu ngaranna Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris marake jubah, marake kongkorong salib datang ke Palestina, ngepung umat Islam ngarebut Baitul Muqaddas. Tercatat dalam sejarah 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas pada perang salib pertama. Islam elit nu hariun nyalamatkeun diri kalabur nu kayahan anu ka Damsyik ayeuna Suriah, anu ka Persia Iran, anu ka Baghdad ka Basrah ka Irbil ka Irak ka Mesir nyalamatkeun diri. Setahun 2 tahun 3 tahun dikuasai Baitul Muqaddas ku Inggris. Naik ke 4 tahun mulailah pemikiran hebat yang keluar dari pikiran salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, anu lahir di Kupah, Kupah teh kota leutik di Irak Utara, tetangga Irbil. Saha eta ulama pinter teh? Namina Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Sirri boga murid jadi ulama gede deui terkenal. Saha muridna Imam Sirri? Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Imam Sirri pikiranna cerdas. Cik Imam Sirri bari naliti kaya umat Islam lemah. Kumaha cara ngarebut Baitul Muqaddas jeung ngabangkitkeun Islam supaya bangkit kumaha carana? Cik Imam Sirri bicara aya umat Islam kudu dikumpulkeun di hiji ruangan, di hiji lapangan terbuka, ribuan Islam kudu diundang, laju dibacakeun Maulid Nabi, dibacakeun tarikh Nabi, ikeun ngabakar semangat umat Islam. Kudu muludan Cik Imam Sirri. Dan Imam Sirri bingung, lamun ribuan umat Islam datang di mana kejona? Mulai Imam Sirri mikirkeun doa. Duit mikirkeun duit kan bunga terus tapi buana lagi penting sah. Imam Sirri mikirkeun bingung Imam Sirri dengan biaya harita sabab biaya can kawin jeung manggana. Kepada dibawa serius ting sejarah karena mata lumpatan teh kalarieu itu ayeuna mah jamaah teh maka kudu nyengir deui pada ingin ngiru bae pada ingin si Jojon